Para wargi Garpis TV, sakedap deui bari nyakseni acara Sunda Musik Ngajampari. Acara ieu dirojong ku Roll on action. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Abah Agus. Kumaha Mang, bade naros naon? Oh, lain naros. Tuj Prabu dina program Sunda Musik Ngajampari dan ayeuna alhamdulillah tiasa nepangan salah sawios penyanyi, penyanyi, penyenyong, penyenyong. Lu bener ah. Rada jauh bah, enak teh rada tebih Uj Prabu teh. Ujung Kamana? Ka ujung bah. Lain ujung kulon ke ujung mana? Ujung wetan. Kang Hari Hari Stephen. Wow, damang Kang Hari. Alhamdulillah. Bandung gelap, Bro. Bandung gelap, Bro. Oh, kacamata. Baik, Bro. Jadi wari-wari sadayana banyak ya teh kasumpingan. Uj Prabu sumping ka sasar penyanyi anu memang ngagaduhan 5 album. Wah, pokoknya mah wow. Wow, tapi satacan ngaguar perkawis album, urang taros heula. Ti tahun sabaraha eta Tong teh? hese teuing eh nanyana. Mana lain ujian nasional. Hese teuing gampang-gampang. Ya udah gampang-gampang. Gampang. Tahun sabaraha? Mulai resep kana lagu, nyanyi we heula. Ya rekaman lah gitu. Nanti nyanyi heula, Pak. Iya, iya, nyanyi. Oh. Nyanyi. Nah, kan. Nyanyi, nyanyi. Nyanyi. Jadi sebelum ke dunia rekaman, Nah, eta. Tahun sabaraha? Nyanyi. Tahun sabaraha? 4 tahun yang lalu lah. Wih. 4 tahun 4 tahun yang lalu. Oh, henteu. Ulang tahun ke-3 WSPG ini teh. Ayeuna teh. Oh, ayeuna. Tahun. Berarti 2 tahun ya. WSPG teh. Wesing Sundanis Pasundan Group. Wah, ini Gitu. artis Anda. Nah, jadi kan zaman online katanya, zaman online aya Smule, aya Star Maker, aya Wishing. Yes, Nah, leres. anu mah basicnya Wishing. Wishing. Oh. Oh, jadi WSPG teh eta. Komat Wishing eta kedah bayar ke abi. Nah, Nah, dari promo. Promo ya, promo. Promonya, iya. Kamu Gitu. memang tahun 2000 eta dibentuk WSPG. Iya. Tidinya Betul. tukang lantaran teh. Iya. Asalnya tidinya. Nuhun. Kang Hari teh. Nuhun, kalasan abi di nu Wishing teh pernah sareng seniman-seniman Sunda hungkul. Oke. Jadi asalnya resep hungkul, ada pun lagu-lagu Sunda, aduh enakeun. Hobi, hobinya. Hobinya nyanyian. Kan selama 2 tahun eta teh terlatih ngentennya. Tapi basic, tapi memang langsung lagu Sunda atau tapi memang sateuacanna resep lagu lain? Mungkin naon Sateuacanna wae, abi dangdut. teh lagu teh dangdut. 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 Jujur. Dangdut. Galing dangdut. Dangdut. Oke, dangdut, ya. Dangdut. Bertahan berapa lama itu dangdut? Setahun. Setahun. Kunaon ngalih ka Sunda tah? Tah. Pas di Wishing, seueur rekan-rekan anu nyanyikan lagu-lagu Sunda. Sundanya. Pop Sunda. Ternyata abis sambil tiduran kan aya sejenis karaoke lah, karaoke Ya, ya. babarengan di Wishing Ya, mah. terus. Live-nya langsung. Langsung mah kita nyanyi. Ya, kita nyanyi jadi babarengan ada abi lagu dangdut, anu sanes lagu-lagu Sunda. Asa ngeunaheun teh aduh kana kuping teh sampai katibra gitu kan ya. Nah, Tah, nyobian abi teh teu bisa. Ingat abi lagu pertama Dadali Manting diajar. Oh, lagu berat Dadali Manting. Berat Manting. atuh. Alhamdulillah teu bisa. Teu bisa. Terus juga teh rek bisa. Lain anak gitu, anak ditenget. Ampun. Tah, tapi dah ieu mah ieu emang ilmunya. Ya. Nah. Urang teh tong abong-abong pertama teu bisa. Menyerah ulah. Oke. Latih terus, berangkat kerja di WC, Wah. keur naon keur wah ngangkring di mana ge. Nyanyikan nyanyian. Dadali Manting di peuting. Nah, gitu kan ya. Dadali Manting di peuting. Ah, sih. Sampai ke bojoge nyebut papa kayak orang gila. Alah. Ya. Pada melan sadina tenang. Nembe ka dieu abi nuju naon? Tadi teh abi ninggal nuju sasapu. Ya tong tong itu ah. Nah, Pengusaha. asli apa? Hei. Kaleresan abi wira swasta. Wira swasta. Wira swasta mohon di bidang manufaktur. Jadi manufaktur teh ngadamelan Matras. Spare part industri. Ush, Industri. Nah, begitunya. Contoh ngadamel gelas ini gampang jeung abi mah. Itu Jelas. Bisa teh sok nya. wah, Oh. meuli di pasar. Bisa. Bagus paling bisa nyen ieu tah nya naon. Pisang keju. Keju mau sedia gitu. Kurang hari lain. Nah, jadi emang Aduh. sehari-hari usaha. Ya, ya dong. Berarti nyanyi mah ukur Hobi. Hobi. Wah. Sambil hiburan. Bah, kata orang tinggal lah video klip nanti ah. Coba anu hobi itu orang tinggal. Oh bos, Wah, Hari bos. Stefan. Lagu mana ieu? Lagu mana ieu? Nah, Laguna nu mana? boa boa. Boa boanya. Boa Boa boa. Boa boa. Boa boa. Mari mari sana rasanya sabar tembang kanggo ngobrol di sana di segmen kahiji. Masih di program Sunda Musik Ngajamparing. Jalan-jalan Mapai baring airing. Serele. Wah.